Abjad Bahasa Sunda. Eb, Ec, ad, e, of, eg, e, i, ej, ek, em, en, o, ep, ki, er, es, at, u, ap, au, ak, ai. Tamatak orang Sunda mah teu bisa ngabedakeun antara huruf F jeung P. Kulantaran dina abjadna antara huruf F jeung P sarua nyebutna. F dibaca ku orang Sunda mah ep, tuluy P. Sarua wae nyebutna ge ep. Matak wajar pisan orang Sunda mah tara bisa ngabedakeun huruf F jeung P. Malah mah nyebutkeun huruf V oge sarua wae ep. Tah pokokna mah kitu wae tong paroho, like, komen, share, tong paroho subrek channelna Rifki Akaya. vlogna orang kampung Bawali Sumbu. Turut munding. Pokokna mah hatur Juling. bisa aja jadi lope. Tahu.